Museum Multatuli parantos diresmikeun ku Bupati Lebak nyaeta Hajah Iti Oktavia Jayabaya SEMM jeung Direktur Jenderal Kabudayaan Hilmal Farid dina dinten Ahad kaping 11 Februari tahun 2018 di Rangkas Bitung. Museum Multatuli nempatan gedong kuno anu diwangun tahun 1823. Awalna bangunan ieu teh mangrupa kantor sekaligus palinggihan wadana Lebak. Gedong ieu bentukna huruf T dilengkepan pendopo anu biasana dianggo kanggo tempat ngariung. Museum ieu teh gaduh 7 ruang pameran. Setiap ruangan gaduh periode waktos tina sajarah kolonialisme. Ruangan kahiji sebagai lobi atanapi ruang utama. Di jero ruanganna aya kutipan kalimat Multatuli nu tenar. Tugas manusia nyaeta ngajadi manusia. Ruang kedua nyaritakeun waktu awal kedatangan penjelajah Eropa ka Nusantara. Ruang katilu eusina nyaritakeun periode tanam paksa khususna ngeunaan budidaya kopi. Ruang kaopat, ruang Multatuli jeung pangaruhna ka para tokoh gerakan kamerdekaan. Ruang kalima nyaritakeun gerakan perlawanan rakyat Banten jeung gerakan pembebasan Indonesia tina penjajah. Ruang kagenep eusina ngeunaan kajadian anu penting di Lebak jeung masa purbakala. Ruang katujuh ngeunaan foto aranjeun anu lahir, neuteup jeung jalmi anu katarik manahna ku wilayah Lebak. Di ruangan katujuh oge tiasa didangukeun rekaman sora puisi penyair Rendra anu judulnya Demi Orang-orang Rangkas Bitung. Multatuli teh ngaran pena atawa ngaran pangarang buku. Ngaran aslina Edward Louis Dekker. Anjeunna lahir di Amsterdam dina taun 1820. Multatuli datang ka Hindia Belanda dina taun 1838. Anjeunna mimiti digawe sapartos Belanda menangkeun 2 perang, nyaeta Perang Padri jeung Perang Diponegoro. Waktu harita, Belanda keur kasulitan keuangan akibat 2 perang tadi. Kerugian perangna ditebus ku eksploitasi sektor perkebunan bumi putra ku cara tanam paksa, dipimpin ku Gubernur Jenderal Van den Bosch. Waktos Multatuli jadi asisten residen di Lebak, Banten, anjeunna sadar ku kateuadilan anu dirasakeun rakyat Rangkas Bitung. Multatuli nyaksikeun langsung kumaha bangsana ngagawekeun masyarakat pribumi. Teras anjeunna nuliskeun sakabeh penderitaan jeung kasusah anu dirasakeun masyarakat Lebak, Banten dina novel Max Havelaar. Dina kurun waktu sabulan mugi ka 2 bulan, buku eta mimiti diedarkeun di Belanda. Ngadadak jadi pusat perhatian ti sakabeh rakyat nagarana. Teu lila ti harita, lahirlah politik etis anu dihartikeun sebagai politik balas budi. Nah, beraya Museum Multatuli di Lebak ieu. Turun Pak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Ubaidillah Muhtar, saat ini dipercaya sebagai Kepala UPT Museum Multatuli. Kami aya dihandapkeun Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Lebak. Pertanyaan Bapak, nah aya Museum Multatuli di Lebak. Kumargi Multatuli eta pernah menjadi asisten residen di Lebak, Banten. Multatuli eta teh ngaran samaran atau ngaran lain ti Edward Louis Dekker. Tahun 1850 genep anjeunna janten asisten residen di Lebak meskipun mung 84 hari, mung 3 bulan. Nah, kemudian si Multatuli eta Edward Louis Dekker eta
akhirnya nyerat novel Max Havelaar anu terkenal. Nah, di Lebak, Pemda Lebak mengambil inisiatif kanggo ngahadirkeun Museum Multatuli nyaeta rencana teh nyandak ide atau napi gagasan ti Multatuli eta sendiri, nyaeta misalnya ti kemanusiaan, kemudian tekenging korupsi misalnya, karena Multatuli eta orang Belanda namun boga hate Indonesia lah gitunya. Nah, saha anu gagasna seueur Pemda Lebak, kemudian beberapa orang sejarawan, misalnya Boni Triana di Historia, kemudian aya Bambang Eri Udawan, kemudian aya abdi sendiri Bayi Dilah Mukhtar. Kalasan abdi saat acan aya museum ge entos aya taman baca Multatuli. Abdi gaduh pangawasan Max Havelaar di Kecamatan Sobang. Gitu, Pak. Nah, apa iya murni di Pemda kita di Indonesia atau tapi aya oge komunikasi sareng orang-orang Belanda misalnya. Samemeh didirikan di sekitar tahun 2016 aya delegasi anu dipimpin ku Bupati Lebak angkat ke Belanda. Ketemu aya bupatina. Sanes satus ieu Ibu Iti Oktavia Jayabaya leres Bu Hacip. Dongkap ke Belanda, ketemu sareng masyarakat Multatuli, nama komunitas di Belanda, kemudian ketemu dengan reng-rengan di Museum Multatuli. Nya aya sababaraha barang anu dikirim, misalnya buku, litografi, tegel bekas imahna Multatuli, terus aya karangan-karangan Multatuli gitu. Tapi kalau pendanaan secara umum utuhnya ya pendanaan di Pemda Lebak. Hanya komunikasi bahwa di Lebak aya di Rangkas Bitung aya Museum Multatuli, dan anu di Belanda bunga pisan. Kumargi nu di Belanda mah teu aya dukungan ti pamarentah gitu. Bahkan cek heureuna mah bisa jadi anu di Amsterdam 2-3 tahun ka hareup teh lain jadi museum tapi jadi jualan keju gitu. Dan aya komunikasi mah mung kan sebatas bantuan buku-buku tegel gitu. Gitu. Anu ngabentenkeun nya tantos wae secara tempat benten, konsep benten, tapi secara umum idena ngahadirkeun nilai-nilai ti Multatuli. Ya mah mungkin kemungkinan anak Multatuli kan dia termasuk penjajah ya, penjajah di orang Belanda aya di Indonesia. Nah, dia sampai punya jiwa hayang ngabela gitu Indonesia. Perkawis eta, nah misalnya Multatuli boga pikiran kanggo ngalawan sistem pemerintah kolonial Belanda anu jelas-jelas ngahisap gitu nya. Sapengalaman abdi di bukuna Hikayat Lebak, Robni bin Hais misalnya pernah nuliskeun bahwa Multatuli eta memang ti leutikna oge enggeus boga jiwa anu teu tenang. Di waktu mudana teh gelisah jiwana, terutama ningali kasangsaraan. Kusabab naon? Kusabab anjeunna oge loba turun ke masyarakat ketika sudah menjadi amtenar atau tos jadi pegawai negeri di Hindia Belanda di kawit 15 Januari 1838 anjeunna nincak taneuh Batavia. Dugi ka 4 April 1838 dugi ka 50 genep 1850 genep anjeunna berakhir tugas tanggal 4 April. Anjeunna teh loba nyaksikeun masyarakat memang anu dikekeyak ku Belanda, dikawit manehna gawe sebagai asisten residen di Bagelen, di Karawang, di Manado, di Padang, di Natal, tuh dugi ka Lebak gitu. Jadi eta pupuk terus ku pengalaman ningali masyarakat jeung jiwana anu resah. Jiwana anu resah teu kuat ningali kaayaan masyarakat di kakaya Belanda. Itu di hasil bacaan di salah satu bukuna. Kumaha cenah di Max Havelaar? Di Max Havelaar jelas dicarioskeun bahwa Multatuli waktu di Natal Sumatera Utara misalnya anjeunna disangka ngagelapkeun kas nagara Belanda.
Kemudian 8 bulan di tahun 1842 itu diberi gawe. Akhirnya manehna ya terbuka pegawaian gitu, meskipun manehna pegawai negeri di Hindia Belanda. Nah, kaperi kanya nyeri eta makin nggak jadi ketika datang ke Lebak ningali masyarakat Lebak anu kerma miskin, kemudian disiksa kedua sistem, nyata sistem Belanda jeung sistem pribumi. Aya pundutan, aya naon, nah menurut atuh muncul terus keprihatinan teh. Oke di bahan bacaan. Jadi selama aya di Hindia Belanda anjeunna terus-terusan maca kaayaan ternyata beda anu dilaporkeun ka Belanda jeung anu kajeueung ku mata manehna sorangan di pemerintah di Hindia Belanda di Indonesia. Eta nu pada akhirnya ngebentuk jiwa pemberontak dalam tanda kutipnya bagi masyarakat Belanda, bagi sistem Belanda di pribadi Muhammad Atatürk.